Sampurasun pamirsa, kumaha wartosna? Sala rehat. Aduh, aik itu menya puji Gusti da abdi oge sehat. Ieu sadayana mung kumargi kanya ka asih welas asih ti Gusti. Amin. Pamirsa, pendak deui di rohang gentra kahuripan. Patali sareng jejer atanapi topik danget ayeuna urang seja ngabahas nyaeta yen numutkeun kasaksian Alkitab, kitab suci di perjanjian lawas, Gusti Yesus teh remen sering nepangan badega-badegana, nyaeta badega Gusti tangtosna. Namung pamirsa, mantena teu acan nyumpingan badegana ngalangkungan ngangge salirana sapertos anu aya di perjanjian anyar. Nah kitunya, kubargi hal eta urang ayeuna seja ngagunemkeun patali sareng topik teopani Gusti Yesus dina dinten ieu. Nanging satu acana hayu urang tampi kawih kidung rohani Sunda produksi Sanggar Mekar Asih sumangga nyanggakeun prung ah. Pamirsa nembe kapintonkeun nya pidangan Kidung Rohani Sunda produksi Sanggar Mekar Asih. Pamirsa, hayu batur kadarieu ningali dinosaurus. Guneum catur dinten ieu teopani Gusti Yesus. Sampurasun Abapur. Pamper. Abah sehat. Puji Gusti. Puji Gusti. Mangisih kurnia. Puji mantan. Terus pisan. Bah patali sareng teopani Gusti Yesus. Saleresna kumaha urang ngeceskeun hal teopani Gusti Yesus ieu, Pak? Kahiji ngalangkungan kecap teopani. Kecap teopani teh tina bahasa Yunani. Oh, bahasa Yunani. Mohon. Theos hartosna Gusti. Theos Gusti. Gusti Allah. Tah paunio paino. Paino teh nya eta tina kecap upami bahasa Indonesia mah penampakan. Penampakan. Ka panginten upami disudakeun mah nepangkeun. Oh, nepangkeun. Gusti nepangkeun ngalangkungan nya eta anu tiasa ka wanoh, anu tiasa katinggal, anu tiasa ka dangu cariyosanana. Tapi henteu salamina sawaktos-waktos sumping ka ieu salersna anu dimaksadkeun ku kecap teopani. Teopani. Tina dua kecap kawitna.
Nah, ieu kasaksian di sepanjang perjanjian lawas, seueur pisan. Tiasa disebutkan sepanjang zaman Gusti Yesus sewaktos-waktos nepangan. Ya kasaksian-kasaksian anak didinya. Tapi hal anu disaksikan, anu diserat tina kitab perjanjian lawas, patali sareng teopani Gusti Yesus, remen ngangge kecap malaikat Allah. Terus sawaktos-waktos langkung seueur deui malaikat Gusti. Gusti. Nah, ada kecap Gusti diterjemahkan tina kecap bahasa Ibrani na Yahweh naha Yahweh duka Yehova duka Yehua anu aslina kumargi orang Israel ngaraos ajrih alim nyebat nami eta kumargi bilih lepat. Dugikeun ka tos teu aya nu terang paos kumaha kecap eta salresna kadanguna. Nah, tapi kehadiran malaikat Gusti atau napi malaikat Allah nyaeta terminologi khusus eta henteu aya deui di perjanjian anyar. Hartosna ieu dicindakeun teopani teh tos teu aya kumargi Gusti Yesus tos hadir secara fisik, secara jasmani. Secara jasmani ya di perjanjian anyar gitu. Eta kinten-kinten kangge sementawis hal teopani anu dimaksad dina kasaksian perjanjian lawas. Patali sareng kasaksian kitab suci Abah Pur nyaeta dina kehadiran Gusti. Kumaha kehadiran Gusti nalika sate acan bangsa Jalmi ieu diciptakeun? Nah saleresna urang kedah terang yen numutkeun kasaksian perjanjian anyar nyiptakeun sagala rupi tinu teu aya janten serba aya. Kalebet Jalmi eta diciptakeun ngalangkungan pangandika numutkeun kasaksian Yohanes 1 ayat anu katilu. Numutkeun kasaksian kitab Ibrani, numutkeun kasaksian kitab Kolose, anu nyiptakeun nyaeta Gusti Yesus Kristus. Tapi tangtos saleresna kalebet hiji kanyataan, hiji eksistensi anu disebat dicindekeun numutkeun kasaksian-kasaksian Alkitab nyaeta Allah Tritunggal. Sadayana ngiring dina penciptaan eta, namun dikecapkeunana dina sababaraha ayat dina perjanjian anyar ngalakukan Gusti Yesus Kristus janten Gusti Yesus parantos hadir tadi dina paguneman sate acana urang parantos ngaguar oge yen Gusti Yesus Kristus jeneng raja salalanggeng. Hartosna ti alam kalanggengan ugikeun ka alam kalanggengan. Kitu oge kehadiran Gusti Yesus ti alam kalanggengan ugikeun ka alam kalanggengan. Namung saparantosna inkarnasi dina perjanjian anyar dibabarkeun ku Ambu Maryam leres-leres kagungan sarira anu tetep. Dina waktos teopani teu acan. Dina cobi-cobi urang tinggal tadi disanggemkeun kasaksian Alkitab patali sareng Gusti Yesus sate acan jalmi diciptakeun oge pangaoskeun dina kajadian pasal hiji, cobi pangaoskeun ayat 26. Anu kieu unggalna, Allah ngandika, ayeuna urang nyieun manusa, masih nyeples sarimbag jeung urang, urang sina murba ka bangsa lauk, ka bangsa manuk, jeung ka bangsa sasatoan, boh sato piaraanana, boh sato leuweungna nu galede nu laleutik. Tah kitu sanes upami urang ngaos ngawitan ayat kahiji kumaha Gusti nyiptakeun tina teu aya janten serba aya. Serba aya. Diciptakeun dinten kahiji kadua sareng satrasna. Sadayana diciptakeun cekap ku pangandika. Sing aya caang, cileg aya caang. Sing pisah cai anu di luhur sareng cai anu di handap janten. Sing pisah antara antawis cai sareng daratan janten. Sing seueur cenah eta bangsa lauk di dinu cai jeung bangsa mamanukan anu haliber janten. Tapi dina waktos bade nyiptakeun jalmi henteu kitu. Priyogi model.
Leres. Kumargi disanggemkeun tadi di alamna azat anu nembe di awas. Mohon. Gusti ngandika. Ayeuna urang nyieun manusia masing nyeples saribag jeung urang. Tah aya modelna. Masing nyeples saribag jeung urang. Modelna saha Gusti? Gusti mohon. Henteu sing aya jalmi, henteu kitu. Teu aya modelna. Modelna Gusti saha Gusti nu dimaksad janten model sarimbag sareng sarua sareng mantenna teh. Nyeples sarimbag. Gusti Allah, Gusti Rama, Roh. Roh Kudus, Roh. Mung Gusti Yesus anu kagungan salira. Emunnya. Janten Gusti Yesus anu dijantenkeun model. Modelna. Tak iya oke okay, tiasa disebutkan sepertos kehadiran Gusti Yesus Kristus satu acaan sadaya ciptaan diayakeun ku Gusti satu acan jalmi diciptakan ku Gusti karukun urang diciptakan ku Gusti. Gusti. Amun gitu. Abah Pur, patali sareng topik urang teopani Gusti Yesus. Saha bae tokoh-tokoh dina kitab suci anu kungsi di tepangan ku teopani Gusti Yesus ieu. Oh, seueur. Oh, seueur. Seueur pisan. Oh. Pangeten urang upami sadayana di guar, tiasa janten dugi ka sonten urang ngobrol. Mohon-mohon. Dugi ka wengi. Ieu mah mung conto we, Bah. Mohon. Ieu sabar conto we nya. Cobi urang tinggal dina kitab Kejadian. Mohon. Kejadian anu pasal ke-16 cobi punten pangawaskeun ayat ngawitan ayat ke-7 mohon kieu unggalna sanggeus nepi ka hiji cinyusu di gurun keusik deukeut jalan anu terus ka tanah sur Hajar ditepangan ku malaikat pangeran eta malaikat sasauran kieu Hajar emban sarai maneh ti mana jeung rek ka mana Hajar ngawangsul abdi teh kabur ti juragan sarai saur malaikat balik deui ka ditu kumaula deui ka sarai malaikat ngalahir deui kami bari semaparin ka maneh pirang-pirang lobana anak incu nepi ka moal aya saurang oge anu bisa ngitung maranehna. Leres tah. Jadi orang biasa ningal. Dina bahasa sudah sadidinten ngangge kecap malaikat pangeran. Tapi perhatoskeun anu diserat dina Alkitab bahasa Sunda sadidinten ieu kecap pangeranana ngangge huruf ageung sadayana. Ngomong huruf kapital. Tah, itu naon? Urang kedah ningal dina pangjajap ieu cetakan Alkitab. Upami diserat ku huruf ageung sadayana, eta teh hartosna terjemahan ti kecap anu panginten kadanguna Yahweh atanapi Yehovah. Tah, lajeng disebabkeun di dia aya kangge malaikat ngali huruf ageung kapital oge. Mohon. Ieu hartosna anu dimaksud teopani kumargi dina ayat ke-11na Hajar nyanggemna sanes malaikat tepang sarang malaikat. Tapi disamkeuna pangeran. Oh muhun ieu. Pangeran. Nyaeta kumargi anjeunna terang yen ieu teh sanes malaikat biasa. Tapi ieu pangeran. Nah, ieu nu dimaksadkeun teopani. Tadi tos disanggemkeun sawaktos-waktos disebatna diseratna malaikat pangeran. Sawaktos-waktos ngangge kecap malaikat Allah gitu. Tak iya anu kahiji. Cobi anu kedua teraskan dina pasal ke-17 na. Pasal ke-17 ayat kahiji cobi pangawaskan. Ayat hiji sareng dua. Ayat hiji sareng dua kieu unggalna. Mangsa Yusua Abram 89 tahun pangeran nembongan deui sarta ngandika. Ieu kami Allah nu maha kawasa. Masing anut ka kami ulah aya ku ciwana. Kami rek mengket perjanjian jeng mane turunan mane baris loba. Nah, urang tiasa ngawas satrasna. Tapi cobi perhatoskeun, disanggemkeun dina waktu Bapak Abram Yuswana 89 tahun, sanes? Pangeran nembongan. Kumaha pangeran nembongan? Padahal pangeran meroh. Mohon.
Dina Injil Yohanes pasal 1 ayat 18 tekungsi aya saurang oge anu kungsi ningal Pangeran Gusti Allah. Tapi di dia nembongan. Nah, ieu janten sanes anu dimaksud Pangeran nya eta Gusti Rama, tapi ieu anu dimaksudkeun Teopani. Teopani. Teopani Gusti Yesus teh. Hadir di dia nembongan. Kemudian nembongan hartosna katinggal sanes. Katinggal muhun. Katinggal tiasa dia lo ya, sareng Bapak Abraham sababaraha kali. Kitu oge dina waktu satu acan Gusti ngahukum Sodom sareng Gomora, sumping deui. Sumping deui. Tiluan. Kumagi disarangan ku dua malaikat biasa. Malaikat biasa diseratna ku huruf alif. Nah gitu. Ieu mintonkeun ka urang yen Gusti Yesus Kristus salaku Teopani di perjanjian lawas nepangan saubaraha jalmi. Suur tokoh-tokoh. Ieu kan masih sajaman ya. Ibu Hajar sareng Bapak Abraham yang masih sajaman. Cobi urang ngalih jaman. Nyata tinggal dina kitab Hakim-Hakim. Dina kitab Hakim-Hakim pasalna anu kagenep. Nah, cobi tinggal urang awitan ayat 11 we. Ayat 11 nu kieu unggalna geus kitu sumping malaikat Pangeran ka kota Opra. Calik dihandapeun tangkal kiara bogana Yoas ti kaum Abieser, harita putra Yoas Gideon keur susulumputan ngirik gandum di tempat meres anggur sieuneun kanyahoan ku urang Midian. Waktos harita bangsa Israel leres-leres teu satia ka Gusti. Janten ku Gusti diantep supados dipepeuh ku bangsa Midian. Janten dikekeyek ku bangsa Indian, ku bangsa Midian. Upami bade waktosna panen. Dirampas. Jadi disanggepkeun Gideon ngirikna oge bari susulumputan. Sugeus teu katingal ku banginten juru awas orang-orang Midian. Tapi bangsa Israel jumrit ka Gusti tobat. Gusti bade nyalametkeun bangsa Israel ngalangkungan Gideon. Gideon sate acan dipasihan pancen di tepangan heula usaha tah. Malaikat Pangeran. Ieu benten jaman. Malaikat Pangeran tetap hadir. Ieu sami ieu ke Teopani Gusti Yesus Kristus. Nah, upami urang ngaos satrasna salajengna bangsa Israel dibebaskeun ngalangkungan Gideon ieu kumargi Gideon anu dipasihan pancen disarengan ku Gusti diangge janten pakarang ku Gusti kangge ngawonkeun ngusir ngalesotkeun beungkeutan rante penjajahan ti Midian. Tah urang tinggal satrasna dina pasal 16 kitab Hakim-Hakim. Ieu jamana benten sabaraha puluh tahun deui nyaeta dina pasal 16 ieu urang tiasa ningal di dia malaikat Pangeran ieu nepangan jalmi anu engkena anjeuna teh gabug saleresna anjeuna gabug teu gaduh putra. Bangsa Israel waktu sarita nuju dikekeyek sanes ku Midian tapi dikekeyekna ku bangsa Filistin. Ku bangsa Filistin. Salajengna kumargi aranjeuna jumerit. Lajeng malaikat Pangeran nepangan hiji istri anu gabung teh yen anjeuna bakal puputra. Engke eta putra teh kedah dinamian Simson. Ngalangkungan Simson ieu anjeuna bakal ngusir ngawonkeun nya eta bangsa Filistin. Ngawonkeun bangsa Filistin. Tah, ieu oge disanggemkeun ku malaikat Pangeran. Benten jaman deui urang tiasa ningal sapertosna contoh anu sanes nya eta dina hiji raja-raja 18 ieu tiasa diaos ayat 5 weh. 5. Nu kieu unggalna geus kitu tuluy nyangkere handapeun tangkal harendong. Rep
kulem. Sabot kitu aya malaikat noel ka anjeuna ngalahir kieu. Geura hudang, geura dahar. Tah kitu sanes. Mun di awas sate acana si Elia teh Elias ieu nyaurna sanes malaikat tapi pangeran. Oh leres. Dan dina ayat anu kaopatna ya pangeran kitu oge dina ayat ka-7. Cobi ayat ka-7 na awas. Ayat ka-7 kieu unggalna. Malaikat pangeran sumping deui ngagugahkeun. Geura hudang, geura dahar. Jauh keneh lalakon. Tah, sanes. Kunaon ya Elias di tepangan ku malaikat pangeran. Waktu harita zaman berit. Karajaan Israel dirajaan ku Ahab. Ahab teh kagungan istri sanes orang Israel. Anu nyasabkeun bangsa. Ahab ka pangaruhan janten henteu ibadah ka Gusti tapi ibadahna ka Baal. Ka Baal teh berhala. Nya tangtos ilah-ilah tatanggina. Tah, si istri ieu Isabel namina kuhuleun bade miwarang supados Elias ditewak di Rogahala. Kumargi aya 250 imam-imam Baal sareng imam-imam Asterot parantos di hukum pati ku Elias. Contoh anjeuna kuhul. Tah, Elias stres di beberi. Kabur anjeuna bade kabur. Tapi ku malaikat Gusti ditepangan supados anjeuna kuih deui masih keneh aya pancen. Leres. Anu kedah dilaksanakeun. Janten malaikat Gusti nepangan ieu tos benten deui tadi hakim-hakim mah zaman hakim, ieu tos zaman kerajaan. Janten ieu conto-conto tina Alkitab. Upami kurang diteraskeun deui nya seueur keneh teras dugikeun ka pungkas perjanjian lawas. Yang namanya di perjanjian anyar tokoh malaikat pangeran teu aya. Teu aya. Teu aya. Kumargi kunaon Abah Pur? Kumargi tos inkarnasi dilebet diri Gusti Yesus Kristus. Nah, gitu. Wah, luar biasa pemirsanya. Patali sareng hal eta, patali sanggemkeun yen di perjanjian anyar mah malaikat pangeran teh tos teu nepangan deui ka bara bade ka Gustina, tapi kumari tos aya Gusti Yesus tah. Nah, dina perjanjian anyar ieu aya hiji buktos Bapur. Patali sareng keyakinan urang nu ngiatkeun keyakinan urang yen Gusti teh parantos hadir sateu acan dibabarkeun ku Ambu Maryam. Gusti Yesus maksudna. Tangtos seueur eta ge. Utamina di Injil Yohanes. Naon make di Injil Yohanes? Kumargi Injil Yohanes diserat pamungkas dibandingkeun sareng tilu Injil anu sanesna. Janten tujuanana kangge ngoreksi piwulang anu diwulangkeun di jamaah waktu sarita anu kapangaruhan ku pengajaran filsafat Yunani yang rada mengpar. Tah janten dikoreksi ngalangkungan Injil Yohanes. Janten Gusti nuyun Rasul Yohanes kangge nyerat Injil nu kaopat kangge ngalempengkeun deui piwulang sakumaha anu sakedahna. Tah dina kayaan ieu dipintonkeun saha Gusti Yesus teh saleresna. Leres. Dina Injil Yohanes mah henteu dicarioskeun sapertos dina Injil Matius atanapi Injil Lukas. Aya silsilah secara biologis. Dina Injil Yohanes mah teu aya. Tapi anu diserat dina Injil Yohanes nyaeta intervensi Gusti. Ieu mintonkeun Gusti Yesus tos hadir tos aya. Satu acan inkarnasi, iya salah serius contoh. Terus ayah satu acan inkarnasi, cobi tinggal gerak buka pasal kehiji. Yohanes pasal hijinya bah. Mohon, cobi pangaoskeun ayat kehiji. Nuki unggalna, ari nu disebut pangandika teh geus jumeneng ti memeh ieu dunya dijadikeun. Pangandika sasarengan jeung Allah, pangandika sarua jeung Allah. Tah pangandika teh geus jumeneng di memeh ieu dunya dijadikeun. Janten sate acan aya naon-naon ge Gusti tos aya. Muhun nya. Ha ieu oge kahadiran sate acan. Pangandika teh teopani.
Pangandika sanes tiopani, kalau tiopani mah nepangan, jangan kemudian nepangan. Tapi pangandika mah ya mah kehadiran secara eksistensinya, bahasa dengan mah eksistensi dasar. Oh, ayah. Ngartos. Satu acan sakarupi ayah. Ayah. Tiopani mah dina waktos nepangan. Nepangan muhun. Nah, kumargi gitu disebutnya tiopani, nyata gusti, teos. Teos. Tah, paino na, nyata hartos na, nepangan menampakkan cek bahasa Sunda mah. Nah, kumargi ujug-ujug ayah, weh, nepangan, nah tadi Hagar, yeah. Abraham, gitu, gitu oge nepangan, Ibu Nasimson, nepangan Gideon, sarang saterasna nepangan seueur tokoh-tokoh anu anu sanes. Tah, coba pangaoskeun hiji deui ayat. Ya, supaya selangkung eces pasal 8 Injil Yohanes ayat anu ka-58. Kieu unggalna. Waler Yesus saenyana meme Ibrahim dijurukeun kami geus jumeneng. Ah, muhun ieu. Ana mah jentre eces. Muhun. Ibrahim iraha tah jumeneng teh? Ibrahim teh ieu teh tos lami pisan. Di zaman kamu kinten-kinten 2000 tahun satu acan Gusti Yesus hadir. Tapi Gusti Yesus nyanggamkan satu acan Ibrahim jumeneng dijurukeun. Tos jumeneng. Tos jumeneng. Hartosan tos aya sana satu acan inkarnasi. Nah iya oge. Salah sawios buktos anu kiat. Tantos orang is Yahudi waktu sarita. Sesah ngartosna. Leres. Mane umur sabaraha aja. 50 gencan. Iya. Leres. Oke, wawantunan nyeru seperti itu. Tak iya, kumargi anjena kagungan kewenangan. Anjena gusti. Leres bisa. Nah, hal-hal seperti itu, anu kedah diyakinan salaku iman. Kita gitu. Nah, pamirsa, orang cendeken ngelangkungan hiji patarasan kanggo Abah Pur. Abah Pur, patali sarang topik iya, teopani Gusti Yesus. Kuma orang ngalarapkan, nah di jaman kiwari iya, bah. Ngalarapkan kangge kak. Diri urang, urang kedah bagja, kumargi anu disembah, anu dipercanten ku urang, anu janten juru salamat urang, ieu sanes perkawis anu nembe dina waktos kehadiran, tapi tos dirancang ti awal kadimna, gusti na oge, anu hadir ngalakungan pribadi Gusti Yesus Kristus, eta oge atos ayati alam kalanggengan, bikin ke alam kalanggengan, ieu laras-laras Gusti, urang mah sanes mi Gusti jalmi, tapi Gusti anu janten jalmi. Luar biasa, Abah Pur. Abah hatur nuhun, Bah. Nuhun. Mugia daun rupiah nu dipedar, diguar, danget, ena janten barokah kangge urang sadaya. Abah punten tiasa nutupun. Mangga. Nun aman nu agung, nu mulia, nu rahman, sarang anu rahim, hatur nuhun. Kumargi kaluangan ti anjen tiasa magunemkeun perkawis anu mangrupi rahasia. Rahasia sajarah suci. Anjeun hadir, anjeun kagungan perhatosan, anjeun mika dedeh mika nyaah, anu pang utamina dina waktos kehadiran anjeun kumelendang, jumeneng di antawis jalmi, saparantosna inkarnasi. Nyalametkeun abdi-abdi sedaya, ngajantenkeun abdi-abdi nu percanten ka anjeun hiji status istimewa putra Gusti. Mugi nami Gusti dimuliakeun teras di lebet nami Gusti Yesus Kristus. Amin. Amin. Hatur nuhun Abah. Amin. Sami. Pamirsa, cag dugikeun ka dieu heula rohang gentra kahuripan Gusti Yesus ngabarokahan. Hatur nuhun.